lagi di jalan baru guys. Kita lagi memantau situasi cuaca yang mungkin alhamdulillah untuk sekarang tidak hujan, dan sehingga banyak orang berkunjung di sore hari ini. Biasanya setiap habis duhur hujan ya, terus tapi alhamdulillah ya nama sore-sore untuk hujan, jadi posisi rame di JBN. Yuk tinggali pantauan lewat udara. Oke guys, ayeuna orang sambil mulang nya. Sambil mulang ieu teh KB kidul di JB ya, posisi pinu oge sih. Awat tadi di bed itu na. Ieu ge posisi di bed ieu na. Pinu pisan. Subhanallah cuaca buhan teu hujan, jadi posisi aya keluar gitu. Jadi hasil posisi JP sangatlah ramai gitu. Jadi mangga anu bade jarajan beungpeung teu hujan, beungpeung libur oge sok ka jarebe ieu.